geus kumaha deh. Eh sakitu we tuh ah. Kan dipegatkeun ku si Mul di belah ditu talin ditu. Lain ieu. Eta eueuh atuh. Oh, nu itu kitu dibalik. Dibalik. Ah, anjing berat ngucapkeun deui. Babalik anjing. Anjing Tarsan. Anjing wajah ayap-ayapan. Lamun nu ngarasa ka ieu teh orang Bandung mul, nu ngarusak jodang teh mul. Yang geus dipangbongkarkeun, hayang pangmasangkeun ku sorangan deui. Oh gawe anjir. Carita nama anjing gatget cenah. Oh plang pembatas cenah. Cai mah bacaan, mul. Awas gatget karena aya kitu jadi moal daek ngalung jauh. Tah kitu atuh tinggal cai tah kitu wo teruskeun wo perjuangan mah wo.